Kos hawa. Ayo yuk, ayo, ayo. Da urang teh keudeung deui teh teh mamah. Oh iya, keudeung deui ge ngalahirkeun keudeung deui ge ieu. Muhun. Da keudeung deui ngalahirkeun. Urang ningali ieu ya sawah ya. Sawahna ieu kakara kos kieu geuningan ieu nyai. Acan aa. Can buka-buka acan. Kumaha ieu beuteung neng keudeung deui 7 bulan. Bener lah ke jeung lahiran mah ge urang minjem-minjem Bang Emok atuh. Tuh atuh lah. Yang penting kudu bisa ngagedog. Heeh, da erakeun ku tatangga. Eta coba ieu. Oh nya. Kos kieu ieu kumaha wae ieu. Makana ieu geus eta ieu duh. Geus lah, geus gede 7 bulan ieu. Ieu kumaha ieu? Oh no. Anak gawe ge. Gawe engke ka. Ayo nyai, kade eta. Kade geubis nyai eta. Aduh, teuing. Paur eta mangkaning geus eta ieu. Ayo nyai ieu. Bulan, ieu neng teh kade geubis, kade ieu neng geubis. Kade ieu pare urang teh encan buka-buka aja. Geuningan ieu kumaha ieu urang teh ieu. Geuning deui urang bere keset. Brojol geuning deui urang ieu. Kos kieu ieu mangkaning geus bareureum ieu aya panyakitan di sawana ge ieu. A few moments later. Kade aa. Kade nyai, aduh. Aduh, nyai geubis. Duh, teuing. Geubis, geubis. Duh, teuing. Kade nya, aduh, teuing eta. Urang kaguguran teh. Bukan kade kade nyai. Aduh. Kaguguran ieu urang. Nyai, ayo. No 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 no. Kade bapakna kade atuh. Launa, launa.